Purwakarta. Sabaraha kintal we ge dikirim. Dikirim sing unggal poe dua mobil, tilu mobil, empat mobil ge. Oh aya ku aing tadi can dibaca tah WA-na tah tua doyo. Dirinya mah. Ih, Akhirnya ditelepon ku urang. eh sok. Kayak bos Nopan ditelepon. Nopan ieu lanjutkeun heula ieu Sok lah. sok bereskeun. Heuh bari sekalian. Sekalian uing teh pan butuh hayam jeung budak rek sunatan deui geuningan mah. Heeh, sok lah. Meureun aing jeung balad meureun bisa digeser-geser harga saeutik meureun nya. Heeh, bisa sok. Itu mah baru pisan nya. Heueuh atuh dari nyieunna tina naon nya tina keramik tina naon nyieunna. Tina aci. Tina aci tarigu nu Supaya berat pisan. Meureun. Hiji deui berarti aing ka cai heula. Sesakeun tilu deh. Sesakeun tilunya. Oh. Enggak situ, Bang. Geus teh tilu. Cek aing ge.